Assalamualaikum, hapunten baraya sadayana. Tuh, ngerekes-ngerekesnya. Urang ngadamel we ieu pisang goreng deui baraya, namung ayeuna mah dua versi. Lebetna teh aya nu tiramisu sareng coklat baraya. Tuh, mantap kantenan anu sedap ngemil mah sapertos abdi. Raos pisan. Pertami-tami urang siapkeun we ieu cauna. Ayeuna mah abdi henteu ngangge cau kepok baraya. Ayeuna mah abdi ngangge cau tanduk. Tuh. Dipesek heula nya baraya saparantos kitu. Urang kereutan we baraya. Kaleresan abdi mah ngereutanana ayeuna teh rada aralit supados seueur. Tuh nya saparantos kitu tong hilap oge dibenyek-benyek heula baraya. Tuh. Siapkeun we adonanana baraya, campur-campur sadayana biasa dicayan baraya tuh. Saparantos nyampur nembe lebetkeun ieu mentegana baraya, diaduk-aduk deui. Saparantos kitu lebetkeun we cauna nu tadi kenging ngereutan. Saparantos kitu urang goreng we dina minyak panas baraya tuh. Masya Allah tabarakallah, raos pisan ieu tuh dilebetan ku tiramisu sareng coklat baraya. Di bolongan heula nya. Tuh. Sakitu wae mangga ti pribados. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.